Halo lur, welcome to Unpad Project. Pow. Oke guys, kita sekarang mau kemana bang? Mau ke Majalengka, ke acaranya Pixi, Pixi Anuropik ya. Insya Allah kalau kita bisa ketemu sama kita ngevlog bareng. Pixi Anuropik, kita ngevlog bareng. Oke, pantengin channel ini. Kita mau OTW dulu guys. Oke, see you. 2,000 years later. Dep. Tok, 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 malik. Iya. Oke, udah. Masuk ke ya, sip. Oke, siap. Oke, si tetehnya. Biar rapi. Oke lur, tos di tempat ayeuna, tos di acara Mang Pixi, aya dangdutan oge ya. Ya, aya teman-teman. Aya festival BMX sareng skateboard. Heeh. YouTuber Majalengka, pokokna mah semangat berkarya, buktikan bahwa barudak Majalengka eta leuwih kreatif ti batan daerah lain. Amin. Best, sukses kabehan. Ya. Ulah hilap subscribe channel Pixi. Subscribe, subscribe, subscribe. Udah, subscribe wae datangan kayak mana? Ayo Mang, nuhun. Kita mau OTW ke mana Bang? Bukit Merkuri. Bukit Merkuri. Bukit Merkuri, sayang Kaak. Oke, kita di sana akan camping ya bareng Mamang Bandung. Bareng Mamang Bandung. Ya. Oke. Kita jalan dulu guys. Bye. Oi. Oke, kita break dulu guys, di Indomaret karena perjalanan masih jauh. Oke guys, kita lagi istirahat dulu karena azan maghrib. Jangan lupa subscribe ya guys ya, karena subscribe itu pakai kuota. 2,000 years later. Guys, kita baru nyampe ini di sini. Bukit Merkuri aja. Wan, wan, wan. Hey. Alhamdulillah sampai. Tidak ada guys. Aing kawas ieu bae nya. Aing mah teu udah coy, cenah udah coy. Ada. Dingin guys, dinginnya hampir sekitar berapa lah, banyak? 19 derajat Celcius ya. Sor, sor kabeh. Anjing sama kadari. Oh, aduh. Kembang api. Sama turak ka samak sia kaduru kabeh rame. Bang, kada subscribe. Subscriber, subscriber, jangan lupa subscribe. Subscribe datangan sakai mah ka aing. Oke, guys, kita baru sampai dan di sana perkemahannya lagi bakar-bakar. Ini kru Anpa Project lagi ngopi-ngopi dulu habis makan karena lapar. Gorengannya mantap. Dan kita ada di atas. Kalau di sana terang, ntar lah besok kalau udah terang mungkin pemandangannya bagus karena kita di atas bukit. Oke, see you. Sampai jumpa di siang hari. Oke, bye. Halo lur, aduh yen tos isuk deui bae. Cepet kan dina YouTube. Sebenarnya mah lila aing tuh. Peuting ge katirisan kabulusan aing, aduh, 17 derajat Celcius, sumpah tiris. Ya ya, barudak Unpad Project keur foto-foto. Ini ngantor kumaha ieu? Aduh, woi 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 woi. Oh iya, keur moto manehna. Dingin guys. Iya, geus di puncak guys, aduh. Dingin dingin serius. Iya serius, ngadegdeg urang can mandi. Cuman cibeungeut doang, asli tiris asa di Korea Selatan. Ya tak bisi rek fotoan di dieu, nah, halus ya. Jeung kabogoh kaden nu jomblo mah ulah ka dieu nya. Bisik baper. Tah, tingali pemandangan HD pisan lur tingali. Tah anu bae ditu mah kumargi entos panen jadi teu hejo. Tah ieu mah geus panen nya dulur. Tah anu ieu mah can panen, hejo keneh, halus keneh. Sok mangga orang Majalengka merapat. Tah ieu teh kade, ieu teh lain tumpukan keramik, lain tumpukan beling ya. Apaan tuh? Ieu teh imah lur. Tah ieu teh kade imah. Heeh lur, heeh guys. Nu sawarena mah masih bobok keneh lur di ieu di naon ngaranna teh? Warung. Warung. Batreng, batreng. Buset. Buset. Ya urang naik ka luhur deui lur, aya horengan mah aya deui. Tah tadinya tah. Pokona aduh, geulis asli. Rekomendasi pisan buat orang-orang Majalengka dan sekitarnya ulin ka dieu. Rekomendasi men. Pokona dibakal dimanja we mata tah golong. Iya. Anu kararieu. Pegal aslina teh. Olahraga pagi. Anjir. Oke lur, ieu aya nu katinggalan tak kru urang duaan pasangan lalaki jeung awewe. Jigana ieu kaberangan hudangna kangeunahan ting sarena. Ya, anu hijina deui aya di dieu lur. Karek datang lur ya. Dihukum kuduna lur. Komen di bawah engke-engke deui amun aya nu telat. Ngeun video dihukum naon lur dah. Woi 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 woi. Sini kau, sini kau. Aduh. Anu 2D mah nyaeta aduh lila pisan ya juga keong racun. Sunda. Woi, buru woi. Indonesia adat ngarupa-rupa, pokona mah luar biasa. Indonesia. Oke guys, kita mau pamitan dulu ke Kuncen Bukit Merkurinya. Pantengin terus guys, hehehe. Salah sahijina. Nya. Pak, nuhun nih Pak. Nuhun, nuhun. Mariting di bumi bae kan. Ah, nuhun ah. Iya. Getih Sunda. kabeh rupa urang Sunda. Urang Sunda Kudu maju. Getih Sunda Tong jadi babu. Ulah daek gawe tapi dicekek dijajah ku dunungan. Apoy main kana boy. Bye. Siap.